Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam buah naga. Cakep. Nu ngajawab salam mudah-mudahan asup surga. Amin ya rabbal alamin. Daramang sadayana. Alhamdulillah. Tos saruang ibu. Atau saya acara. Akan sehat kan? Alhamdulillah Ustaz. Aduh, eta hebat Mang Cepot, jol awal salam langsung pantun. Iya dong Pak Ustaz. Biasaan pantuna kan? Biasa si sindiran mah tuh. Cik Ustad rek mere tantangan. Oh boleh Pak Ustaz. Ustad rek mere cangka. Ya. Eusian ku Mang Cepot. Oh siap Pak Ustaz. Kemana jalan ka Jogja Mang Cepot, kaditu kapalih wetan. Kemana neangan randa Pak Ustaz, keritu kapangaosan. Benar Pak Ustaz? Benar. Geus salah niat. Salah kumaha? Kamana jalan ka Jogja? Kaditu kapalih wetan. Kamana Neangan randa. jalan ka surga? Oh jalan ke surga. Nah eta. Naonan kana randa? Nya bisi aya randa di dieu gitu. Aya cenah Kang. Oh aya randa. Randa ngora. Emang kunaon? Randa kolot mah horea burus Pak Sanes kamana yang randa? Kamana jalan ka surga? Siap ka Sekali surga. deui. Oke Pak Ustaz. Kemana jalan ka Jogja Mang Cepot, kaditu kapalih wetan. Kemana jalan ke surga Pak Ustad, kaditu kapangaosan. Amin. Semoga tiap langkah kita ke tempat ini dilangkahkan nukanan bismillah, rek silaturahmi, rek tolabul ilmi, diangkat derajat ku Allah. Amin. Dilangkahkan nu kiri, digugurkeun tina dosa kamaksiatan, makin jauh tempat ilmu, makin tinggi derajat, makin banyak dosa yang gugur dari maksiat. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Komo aya istilah Kumaha Pak Ustad? ieu kaidah usul fikih al ujroh bi qadril masyaqqah. Pahala ibadah bisa didapat sesuai dengan tingkat kesulitan. Makin hesek ngalaksanakeun ibadah, makin seueur tantanganna, makin agung pahalana. Amin. Amin. Cik siang ayeuna tebih teu ka tempat ieu. Tebih bisa. Tebih we jalan kaki, makin jauh makin besar. Tadi oke aya Pak Ustad. Naon? Ibu-ibu jalan kaki tebih dekat tinggalna. Di mana? Nya tadi di jalan Pak Ustad. Oh jalan kaki. Kopi tadi taros ibu meuni tebih-tebih teuing. Henteu yang imah deka sawah ibu mah cenah gitu Pak Ustad. Boleh ngaji. Bari jeung di dieuna seueur nu gegeber. Makin panas, makin hareudang, makin agung pahala. Tiap tetesan keringat insya Allah menggugurkan dosa-dosa. Hareudang, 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 Panas, panas, panas. Selalu, selalu, selalu panas dan hareudang. Tapi insya Allah Kang, makin hareudang, makin panas, makin jauh, makin agung kabarokahanana. Urang piwaran tausiah, Mohon Pak Ustad. ceramah. Mung sadacan ceramah, kami tadi Pak Kasih ngadoa supaya terhindar dari penyakit corona. Abdi tina kolorna Pak Ustad. Kolorna. Nya Tak urang mah ngadoa. doa. Urang ngadoa mudah-mudahan kenying barokah di bulan Rajab. Tos Rajab bulan naon? Sya'ban. Tos Sya'ban naon? Ramadan. Ada doa yang harus diperbanyak di bulan ini. Allahumma barik lana Bima rojakana wa guna Allah banar. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab Rafal wa balighna wa hasil maqasid. Harapannya nah Ustaz rek ngagentos nada na hungkul digentos tapi eusi doana sami doana rada milenial saalit naon eusi laguna nadana
Allahumma barik lana fi Rajab, barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajab, barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Amin. وبلغنا رمضان وحاصل مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Amin ya rabbal alamin. Ustad, Naon? lain asyawauh lagamna sama Pak Ustad. Lagam mana? Nunang inang duding dudang dudang. Lagam naon sih kata? Eta pamer bojo gening didi kembung eta teh Pak Ustad. Jadi kempot. Nya. Apa lu pamer bojo setiap buat? Itu teh laguna anu geus. Dudu wangi mawar sita sawang neng mipatku. Nanging kowe lali ngerani wong koyo aku. Neng opo seneng aku. Apa lu? Aku pamer bojo anyar neng ngarepku. Cendol dawet syukur cendol dawet cendol dawet syukur piro 500-an terus nggak pakai kicau piro malu 45 itu walu kaki Ayo ada mijah teuing. Bayangnya wow itu. Tina pamer bojo kana channel dawet geus ya. Teraskeun. Teraskeun. Deui kana naon tadi? Cendol dawet. Doa barokah di bulan Rajab, bulan Sya'ban, wa balighna Ramadan, sing sarehat usia urang dugi kana sasih Ramadan. Ini peristiwa Isra Mi'raj dengan tema membentengi akhlak kaum milenial di era digital. Ia kekhawatiran kita orang tua, guru pada anak generasi setelah kita. Jauh sebelum membahas tentang tema ini, jauh sebelum membahas tentang proses perjalanan Isra Mi'raj karena panjang, kita ingin coba bahas dulu, Bu. Sebelum Rasulullah Isra Mi'raj itu apa sih yang terjadi? Tahun Rasul diisrokan dan dimi'rajkan itu disebut dengan Amul Hazan, tahun kesedihan. Sebab waktu itu belum ada tahun 1 Hijriah. Tahun itu masih disebut dengan tahun sesuai peristiwa yang terjadi. Nabi lahir, terjadi penyerangan pasukan bergajah. Gajah disebut Nafil, maka tahun itu disebut dengan tahun gajah, Amul Fil. Nabi waktu sebelum terjadi peristiwa Isra Mi'raj mendapatkan kesedihan yang bertubi-tubi, ujian yang begitu banyak, maka tahun itu disebut dengan Amul Hazan, tahun kesedihan. Cek budak orang mah disebutnya tahun galau. Nya eta teh isi ulang geningan sok aya. Naon galau isi ulang? Nya eta bisa mau ada cenjinung gini. Galon eta mah akan lain galau atuh. Ai galon mah ibu wadah cek eta gening ditariupan ku barudak leutik atuh. Balon. Ai balon mah aya laukan sok diusupan atuh eta mah. Balong eta mah. Ai balon mah ngadarat. Lag dina irung sok garing atuh eta mah. Korong. Galau teh hate sedih kan. Sedih. Jadi sebelum Rasul diisrokan dan dimi'rajkan, ayat 3 kasedih nu dialami Rasul. Sabaraha? Apa 3 kesedihan yang dialami Rasul? Di Mekah tantangan dakwah berat, sudah sampai pada teror nyawa. Terus Nabi Muhammad ditinggalin oleh istrinya Siti Khadijah ngantunkeun ti payun. Tersedih kumaha? Khadijah nu salami ieu nyarengan, Khadijah nu salami ieu berjuang, dikorbankan jiwa raganya dan nyawanya untuk perjuangan Islam. Pada waktu sebelum di Isra Mi'rajkan, Khadijah ngantunkeun. Delami Khadijah ngantunkeun, pamana Abu Thalib nu sakitu belana ngantunkeun. Di saat Islam membutuhkan banyak dukungan,
ternyata yang paling dekat dengan Nabi satu persatu diambil oleh Allah. Istrinya diambil, pamannya diambil, ngarantunkeun. Nabi Mang Cepot memutuskan ieu mah kudu hijrah, kudu pindah. Di Mekah sudah tidak kondusif, pindah ke mana? Satu acan ke Madinah. Nabi mutuskan hijrah ke Taif. Ternyata orang-orang Taif bukan menerima Nabi, tapi orang Taif malah ngusir, menyuruh anak kecil ngusir ke Nabi Muhammad. Makin sedih, makin sakit. Di Mekah dikantunkeun bojona, dikantunkeun pamana, perjuangan Islam berat. Sampai di Taif tadi narek minta perlindungan, ternyata orang Taif lain ukur ngantep, tapi musir ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi cali Pak uih di Taif pada diusir, dibaledogan ke barudak leutik. Sedih ditinggalkan paman, tinggalkan istri, tiba-tiba diusir ke orang Taif. Malaikat Jibril datang. Muhammad angkat tanganmu ngadoa, sok ieu gunung ditimpakeun ke orang Taif. Ayeuna keneh kami ditimpakeun. Pertanyaan anak, apakah Nabi Muhammad nyuhunkeun orang Taif disiksa? Ternyata henteu. Nabi Muhammad nyuhunkeun ieu orang Taif sing dipasihan hidayah. Ieu hiji pelajaran, lamun aya batur nu ngamusuhan tong dimusuhan deui. Batur nu ngewa tong dingewaan deui. Batur nu baeud tong dibaudan deui. Kanu keheul masing deudeuh, kanu ijid masing asih, kanu ngewa masing nyaah, eta ciri bersih mana. Kanu keheul masing deudeuh, kanu ijid masing asih, kanu ngewa masing. Ustaz, Nah, kikituan. biasa penari latar belakang gitu Ustaz. Oh, penari latar. Kanu keheul masing deudeuh. Lamun aya nu keheul batur tatangga seperti dedeuhan tara. Tara dibalikeun. Kanu keheul keheulan deui. Kanu ngewa. Kanu ijid. Eta kanu koret. Tapi insya Allah moalnya urang mah kedah ngabalas ku ka saya. Ieu akhlak Nabi, akhlak umat Nabi Muhammad. Pulanglah Nabi ke Mekah, sedih ditinggalkeun bojona, sedih ditinggalkeun pamana, di Taif diusir. Pulang ke Mekah, malaikat Jibril diutus oleh Allah jemput hambaku Muhammad untuk melaksanakan perjalanan Isra Mi'raj. Isra dina surah Al-Isra, Mi'raj dina surah An-Najm. Diperjalankan Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Malam hari lailan Mi'raj ditaekeun, diangkat ka langit pertama dugi ka 7. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Dugi ka sidratul muntaha kenging parentah salat 5 waktu. Saur Syekh Mutawali Asy-Sya'rawi, ieu kisah sepenggal kisah ieu masihan pelajaran ka urang. Kangjeng Nabi Muhammad diuji ku masalah nu sakitu ageungna, tapi ujung-ujungna lumpat teu ka makhluk. Mun ceuk dibahasan urang Muhammad, lamun di Mekah geus seueur nu ngusir, makhluk teu aya nu peduli. Di Taif kalah ka ngusir, penduduk langit terbuka menantikan kedatanganmu. Tong sedih lamun ayeuna di dunia eueuh nu ngadukung, asal di jalan bener Allah tetap bersama kita. Maka lamun urang gaduh ka sedih, gaduh ka susah, galau, boga masalah, yuk balikeun Isra Mi'raj. Naon Isra? Perjalanan dari masjid ke masjid. Naon Mi'raj? Naik. Mi'rajna jalminu iman, salat. Jadi lamun gaduh masalah, ulah lumpat ka mana-mana, ayo dirikan salat. Salat, salat, salat. Wasta'inu bis sabri wassalah. Minta tolong ke Allah. 2, sabar dina ikhtiar. Salat, salat, salat. Mohon terus bisa ulah lari ke mana-mana. Ulah lari ke mana-mana. Sabab capek lari-larian teh Pak Ustaz. Maksudnya lain lari-lari gitu curhat. Tapi orang tarosil bawa-bawa orang dia mah tergantung masalah. Oh, laras Pak Ustaz. Bapak Ibu punya masalah? Punya atau banyak? Banyak atau banyak sekali? Oh bening, itu masyarakat bermasalah ya.
Saha nu tagadu masalah. Ustad punya masalah? Punya. Kadang masalah hidup makin rumit. Imah beki sempit. Pemajikan diriwit. Mitoha pelit. Anak sakit. Nu kecil kajepit. Nu gede hayang kawin merit. Penyakit komplit perut buncit mata pintit. Amin. Amin. Di mana lo Pak berit Kadang hutang ngalili keur mayar hutang nyakolakeun budak, keur mayar hutang kebutuhan hidup, ngagadekeun itu ngagadekeun ieu. Apa laguna teh kan? apa Ustaz? Ayeuna terbelit tina hutang MBK. Ayeuna terbelit tina hutang Bank Emo. Aya di dia ya. Insyaallah moal mudah-mudahan sing lalu pasadayana amin. Amin. Nyiar nomokan kekurangan gaji sabulan tenyukupan Gaji sabulan teu cukup. Tungtung nakuda gade Sagara digadekeun. bari jeung capek hate barang geus numpuk di pagade la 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 sekali deh sekali bosan la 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 gala la la terakhir terakhir bosan la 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 gala la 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 nah jika bosan Bakal atuh lalana. kuduna Ini sebentar asa ku enak lalalala ajola-jola. Sekali. oh sekali la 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 Stok gelas kita. Kadang aya nu nganjuk ka hutang kernawan nutupan kabutuhan da gajina kurang, penghasilanna kurang belaan nganjuk ka hutang. Diri ku hutang masalah. Ya. Kadang aya nu nyakolakeun budak lain karena mampu, tapi karena hoyong anak kualitasnya lebih baik, betul tidak? Ustad, cuma hoyong budak teh jadi budak anu sabik, naon sabik? Kualitas anak lebih dari orang tua. Teuna naon indung tukang tandur sugan anak anu jadi insinyur. Teuna naon indung jualan lotek jeung bala-bala sugan anak anu jadi sarjana. Teuna naon bapak tukang ngaregaji sugan anak pinter ngaji. Teuna naon bapak unggal poe di sawah sugan aya nu anak pinter ngaji kitab Alfiyah. Itu namanya sabik, Pak. muhun Ustaz Naon? tetangga abdi oge aya anak sabi Aya anak sabik, muhun bapakna teh sapopoe tukang parkir manehanana teh tukang parkir. nya tapi anakna aya nu di Unpad aya nu di ISPI aya nu di ITB aya nu di UPI Jadi sarjana. sarua markiran anak teh Ustaz Tang sarua kene itu lain sabik. Sabik itu kualitasnya lebih baik. Laras. Mata kadang-kadang aya nu curhat orang tua siswa, Ustaz, kecil nyakolakeun budak teh lain ku mampu, tapi butuh anak anu soleh. Belaan nganjuk hutang. Belaan ngagadekeun itu, ngagadekeun ieu keur nyakolakeun budak. Sakola bisa gratis, tapi ongkos teu bisa ku cai bensin leres teh. Geus beak gadekeun kabutuhan teu terus datang. Keur listrik jeung sakola unggal bulan teu boga aya nu ngabejaan mun butuh kaperluan nginjem teu hararese cukup make KTP nurutan tatangga ngakosi pak jeung Bang Emo tapi insya Allah mudah-mudahan tong terlilit hutang amin. Aya masalah nu dililit hutang aya hoyong doana lepas dina hutang hoyong sok sasarangan bismillahirrahmanirrahim mangga Allahumma mangga inna na'udzubika minal hammi
wal hazan wa na'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Sok hijikeun itu tong diturutan kan aja. Ayo mudah-mudahan sing ngalepas tina jeratan hutang. Aya nu datang masalah ti anak teh padahal aset investasi jangka panjang tapi ka indungna curhat nya Ustaz ece teh ka majlis taklim rajin bapana ka masjid rajin tapi kunaon budak ece bet salah gaul nya meureun bapana salah geol Pak Ustaz. maksudna Hajatna ngapolkan joget wae Pak Ustaz. ayo bisa-bisa salah lingkungan ya kan ya. Aya nu masalah datang ti anak, aya nu masalah datang ti suami, aya nu masalah datang ti penyakit. Dulu Nabi Ayub alaihissalam ujiannya penyakit, Nabi Nuh alaihissalam ujiannya anak, Nabi Lut alaihissalam ujiannya istri, Nabi Yusuf alaihissalam ujiannya kakak-kakaknya sendiri Pak. Maka ujian bisa datang dari mana-mana. Tapi kekurang di mana dipuji ku masalah, Kangjeng Nabi ternyata masalahnya besar, masalahnya rumit, tapi Nabi mulia. Kenapa? Karena benar dalam menyikapi masalah. Terlumpat ke mana-mana, lumpatna ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayeuna mah seueur ade-ade tak ieu penting pisan ieu tema di era digital teh. Seueur barudak mau boga masalah lumpatna lain ke Allah tapi karena HP nyarian status na Facebook. Aku lagi sedih. Rek rajaban wae sareng heula nyeun status rajaban. Budak laki rek Jumatan dulu biar ganteng. Berarti memang sholat Jumat goreng patut. Bahkan aya nu leuwih parah nyeun status dina WA kumaha? Jangan ganggu, aku sedang di rakaat kedua. Astagfirullahaladzim. Berarti tiap ganti rakaat ganti status. Kadekannya itu, akan nggak ada kita nggak tuh? Ayah gaduh Pak Ustaz. Ngangkat dewe abdi mah informasi Kumaha? masyarakat di dieu mun bisa gitu ulah nyimpen HP dina sakudada istri pami biasa mah Ulah nyimpen HP di sakudara istri mohon Pak Ustaz bisa jadi penyakit. lain hese jaringan biasana di dieu mah sabab daerah pegunungan jadi rada hese di dieu mah Lamun hayang alus sinyal nyimpen HP di mana? oh dina saku celana lalaki Pak Ustaz Di dia. mohon Saya sinyalnya. 4G biasa di dieu mah Nah bisa alus sinyalnya. nya sabab aya tower leutik di bawah Pak Ustaz. Bukan tower sorangan. Baik. Teruskan. Lamun gaduh masalah kadenitik. Asyikayatu la taliqu illa ilallah. Curhat ngadu teu pantes kecuali ka Allah. Ulah ngadu ka makhluk, lamun ayeuna urang boga tetegenan ka makhluk, siap-siap kecewa. Memang selaku makhluk sosial boleh kita saling tolong menolong, tapi pertama kita minta tolong ke siapa? Ke Allah. Wasta'inu bis sabri wassalah. Ustaz, ojek teh meuni sedih. Allah ngajawab dina Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Ya Allah, ieu masalah teh meuni berat, meuni ageng ieu masalah abdi teu sanggup yang harapanana. Saur Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tong nyebut berat geus diukur, pasti anjeun sanggup yang harapanana. Ya Allah, abdi teh capek ieu teh masalah teh. Kumaha saur Allah? Wa ja'alna naumakum subata. Kami geus ngajadikeun tidur keur istirahat, sok keur istirahat. Ya Allah, mana mungkin ini bisa terjadi? Allah dijawab, idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun. Allah semua bisa terjadi, semua bisa mungkin. Pesan lagi pun dimuliakan oleh Allah. Maka pelajaran anak tadi kahiji, lamun gaduh masalah ulah lompat ke mana-mana ka Allah malangkungan naon? Salat. 5 waktu sehari semalam, dari bangun tidur sampai tidur lagi dijaga tuh kita komunikasi dengan Allah ngalangkungan salat. Teu acan salat sunat nu sanesna. Hoyong diangkat derajat adik-adik tahajud. Boga pangabutuh hajat. Hoyong gaduh pilihan istikharah. Halodo panjang hoyong hujan. Hoyong dipermudah rezeki. Duha. Bahkan sebelum duha, anak yang soleh, istri yang soleha, suami yang mau jemput rezeki tadi dijajab ku ibu TKP dan bumi sok dijajab tara. Osok utara.
Suami mau berangkat kerja nyari nafkah, ku ibu jajak candak pananganan, doakeun ieu bade ngajemput rezeki. Eme didoakeun tinggal heula. Pak, meuni geus ruksak ieu. Dibacing pelendung sasanggaleun. Pak, kemudian eta rusakna panangan teh jadi saksi, bapak teh capek midarian nafkah. Berangkat pagi pulang malam kapanasan kahujanan kermelaan istri dan anak-anak. Pak, ieu panangan sing jadi saksi. Sing jadi saksi engkau suami yang bertanggung jawab. Ku mamah didoakeun, kade nitipnya banyak pidari rezeki nu halal keur mamah jeung barudak. Mamah teu siap lamun urang kudu di neraka gara-gara rezeki nu haram. Mamah siap jeung barudak nahan rasa lapar daripada bapaknya nak rezeki nu teu halal. Goodbye my honey cintaku. Cucu. Kela ari ka bapak sok nyebut my honey. Absti. Oh absti. Bebek. Tapi Rasul mah dipanggil ku bojona teh pantara pernah ya Muhammad taranya dipanggil teh pangkat ya Rasulullah. Sekali-kali baca manggil suami pangkat boleh. Suami Hansip ya Hansip. Hengeng eta. Suamina RT. Ya RT. Bapak balikeun kumaha Rasul manggil bojona kesayangan ya Humairah ari Humairah teh bodas ka beureum-beureuman bade manggil ya Humairah ka bojona mangga ya Humairah papa ke sawah dulu mangga ngan lamun bodas ka beureum-beureuman lamun pamajikan jangkung hideung ulah disebut ya Hajar Aswad Nah, betul. bisi diciuman tetangga Ya, banyak. Hayang abdi mah beda deui. naon Abdi mah manggil teh cita-cita hayang ya BMW abdi mah baujan. Akang manggil ka istri ya BMW. Mohon. BMW teh naon? Bahenol mantap wow keren. Oh, hayang menang nu geulis. Ih, abdi mah. Nah, buat candak suami pananganna doakeun nu rek damel, doakeun. Doa istri solehah membantu kelancaran usaha suami. Insya geus didoakeun Pak, jangan langsung berangkat. Bapak Malik cepang mastaka barudak merek sekolah, cepang mastaka bojona memeh ditinggalkeun. Bari dielus mastakana, akan contoh jadi istri enak. Manya istri kumisan baujan. Contoh eta mah bae katingali. Contoh. Akan jadi istri dielus. Allah. Lagi kan Begitu lagi. biasa ya. dielus mastakana mun didoakeun Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan kabarudak dielus Rabbi alni muqimas salati wa min dzurriyyati Allahumma ja'alna waj'al auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair. Doakeun budak teh tiap enjing Pak, dorongan doa orang tua sakidu metu saucap nyata indung tunggu rahayu bapak tangkal Rambutan. darajat bari dielus tos didoakeun ditinggali heula ku bapak teh mah ieu teh tarang apa kebon boleh pedah tarang pamajikan geus loba garisan tumpah baheula mah mulus semut berjalan pun berjatuhan ieu tarang ayeuna ini loba garisan ieu tapi bapak didinya sedih mah ieu garis ditarang teh tanda meureun ka capek ngurus rumah tangga capek ngurus barudak capek ngurus bapak sing jadi saksi mamah teh istri nu solehah apa didoakeunnya sing solehah jadi bidadari surga papa doakeun papa kayak rezeki nu halal kada nitip barudak salatna bisi budak ueuna siang keneh bapak di sawah di kebon di padamelan nitip barudak salatna titipkeun ibu madrasah sekolah pertama untuk anak-anaknya jaga salatna sampai dikecup ku bapak goodbye my honey cintaku tos sini kecup sini doakeun akan jadi suami deui suami berangkat kerja jam pilih bapak angkat di payun menang istri wasiat menjadi salah dina ku lagu berangkatlah sayang hati-hati di jalan doaku sertakan mohon kepada Tuhan semoga tiada macam-macam godaan. Kunaon dari apa? Abdi karena gawir baujan. Tadi Betul gawir. Apura tadina suamina rek mesra ternyata ti kusur kana gawir. Yuk mudah-mudahan ini saling mendoakan menjadi penguat perjuangan suami kita. Amin. Istri soleha
anak-anak soleh, bapak di pekerjaan, jam 9 pagi di sekolah, memeh ka kantin teh kamu sholat heula, ngamparkeun sajadah, minta doa supaya dipermudah rezeki. Kunaon? Sholat wajib mah pokok, sholat duha teu ditinggalkeun, kedep perlu tuhurun sajadah aja. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, ya Allah. Lamun rizki salaki abdi poe ieu aya di luhur turunkeun ka handap. Salakina keur ngoret. Teu deuk kana pamuraba. Teu kudu dialat urak sorangan. Wa in kana fil ardi fa akhriju, lamun rizki salaki abdi poe ieu di handap ayekeun ka luhur. Salakina keur museup lauk lagu catan sorangan. Yang jauh Allah dekatkan, yang sulit Allah mudahkan dengan doa istri soleha, anak-anak yang soleh dan soleha. Melalui apa? Sholat. Gaduh masalah sok adukeunana ka Allah. Wasta'inu bis sabri wassalah. Ma'unatullah, pertolongan Allah akan datang. Amin. Dina amparan arapal. Mencapat apa? Apa tuh bosan? Cobian. Abdi sujud pasrah, diri mula mongkot kurosa, nyanggakeun sadaya-daya. Dina amparan sajadah, wujud pasrah, mulut pangapura Gusti, ya Allah Rabbul Izzati. Tayada Kunaon? Punten bosan, rada serah ki bosan. Oh garing. Garing bosan tapi Cai bener cai. panas kita bosan. Cai. Oh, Iya. iya dalam serah cai. Allah Akbar, ngerepoti Gusti. Iya dah. Wadah mangku cai abdi mah bosan bios. Biar kan serah Mohon. di pasihan cai ku panitia meni bageun. Mohon dah ada mangku cai panitia. Serah mau ada mangku Abdi cai. mau bosan. Ku obat? Mau obat oge. Kunaon? Biasana damang nanti disawer ku Bapak Haji Tatang biasana. Sok mana wae si agama astagfirullahaladzim. Ngisiin ke pimpinan di pembina. Aduh punten. Ayo atuh ka payun. Jantan mereka kodok Pak Haji Tatang. Alhamdulillahirabbil alamin. Atur nuhun Bapak Haji Tatang, sepuh abdi anu mapayu. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuhun Haji. Sepuh abdi luar biasa. Alhamdulillah. Lain masalah sepuh-sepuh. Naon bosan? Jadi nolol sahabat. Iya. Mana bosan tadi menantung ieu. Oh, Jim Iprit tadi bosan antung. Aduh, nuhun Bapak Haji alhamdulillah sing sehat ya. Sehat teras. Biasa ngelajenkeun pimpinan di dieu. Amin. Amin. Manfaatkeun ge balarea. Nuhun Bapak Nana oge bade kapayun soalna teh. Terima kasih we ka payung di sini. Hatur nuhun. Terima kasih. Luar biasa. Alhamdulillah. Aduh. Kira-kira Bosan. Cuma rada beureum asap lu. Pak Haji Tatang panana pilih deui Ridho, taos Ridho. Oh, Ridho Pak Haji. Ridho. Panana Ridho. Ridho. Ai Ridho mah tapi adoy atuh Ridho. Alamet tadi tambah. Nuhun. Sing barokah sadayana. Putra putrina sing sehat teras. Amin. Soleh-soleha. Amin. Oh, Ya. mah bosan. Hari ibu-ibu mau didoakeun. Oh bade bosan. Ibu hayang didoakeun teh. Nyawer heula. Komersi doa.
kumpe sadayana nya kan ya. Sadayana. Coba geus disaweh halus moal sorana. Pasti Ustaz. Deui sok. Taya deui pamuntangan. Jual mulus ya saya. Taya deui pangobatan. Mung Allah pangeran abdi pangeran anu sajati. Keprokan emang cepot nah. Terkedah keprok bios saya terkedah. Hah? Terkedah ibu terkedah keprok bios. Kedah keprok? Nya apa artinya tepuk tangan tanpa saweran lagi? Nomor akan. Teraskeun. Dugi kana naon tadi teh? Dugi kana nyawer bosan. Yo, minta tulung ke Allah. Lamun gaduh masalah, minta tulung ku jalan. Oh, halangan. Minta tulung ku jalan sabar jeung salat. Ustaz, kunaon masalah teh aya keneh wae. Hiji cek, buah-buah sabar urang can maksimal. Buah-buah ikhtiar urang can maksimal. Nu kadua, Ustaz ikhtiar teh geus ka ditu geus ka dieu mentok. Yo cek, buah-buah salatna can beres. Buah-buah salatna masih diengke. Hesena jadi patani. Unggal poe kadang lali komomun keur waktu tandur salat sok diundur sekali deui esena jadi patani unggal poe kadang sigana namun di nadaan enakeun malawung wae nadana tina we kana sek Resek bosan. Ulah tidinya mun bade mah tina naon cobian tina B kana H cobian. apa hesena jadi patani unggal poe kadang lali komomun keur waktu tandur eta salat sok diundur eta salat sok diundur itu kan akang aya Aya bosan. kumaha Esena jadi awewe unggal poe capek gawe omongun keur waktu sare celakina hayang baso mau lapar apa ya bosan. ayo adik-adik punya handphone ya kalau kita nelpon ke hiji jalmi tiba-tiba ke waktu orang nelpon kuno ditelepon teh telepon orang teu diangkat orang manggil tapi panggilan orang teu diangkat bari ngahaja teu diangkatna sakit hati enggak sakit leuwih sakit tu mana nu kadua orang nelpon lain ukur teu diangkat tapi telepon orang ditolak di reject leuwih sakit nu ditolak atau leuwih sakit nu diantep ditolak leuwih nyeri Pak hayya 'alas shalah di masjid ada panggilan calling ya ibarat telepon Pak Allah manggil kita ayo sholat tong sibuk teuing di dunia ayo sholat tiba-tiba panggilan muazin diantep kurang hayya 'alas shalah bukan hanya diantep kadang-kadang panggilan muazin panggilan dari Allah hakikatnya di reject ditolak malah nuturkeun panggilan hawa nafsu. Nah, kalau Allah mau semua nikmat ini bisa dicabut kalau Allah mau semuanya diberikan bencana tapi Allah sayang sama kita supaya tiap hari orang makin memperbaiki kualitas sholat orang amin. Umar bin Khattab gaduh kebon tegak macepot kira-kira jam 2 siang masuk Umar ke kebon ningalian tatangkalan di kebon eta oh bagus beres ningalian kebon keluar deui ka jalan raya ningali sahabat lain ngabring beres sholat berjamaah asar cek Umar sahabat di marana ngabring kieu sahabatnya jawab Umar kami tos ngalaksanakeun sholat asar berjamaah ari anjeun ka mana bieu kadepruk teh Umar nguping sahabat sanes tos berjamaah asar Umar katinggalin gara-gara ningalian kebon lulus langsung Umar kedepruk ya Allah gara-gara kebon ieu abdi katinggalin berjamaah asar lain teh sholat asar katinggalin berjamaah sahabat ieu kebon geus ngahalangan kami di Allah
ayeuna keneh ieu kebon diwakafkeun diinfakkeun di jalan Allah. Lebih baik kehilangan dunia karena Allah daripada kehilangan Allah karena dunia. Umar bin Khattab hebat. Aya kantos Kang Haji, bapak-bapak meureun dicandak balanja ku pamajikanana ka pasar. Nu ngaranna istri teh cenah ibu-ibu mah meuli tiung hiji, pasar teh toah. Neangan pangmurahna. Eta salakina ditutuntun di pasar, datang ka ditu can meunang, ka dieu can meunang. Mah atuh geus asar salat heula. Nya hayu atuh, ai barang datang kamu salat pasar, batur terus beres salat berjamaah asar. Ingat kana carita bieu, kumaha cek salakina? Ya Allah, gara-gara pamajikan abdi katinggalan asar berjamaah. Saksikeun ieu pamajikan Dek di soda. rek di papatahan. Kumaha keutamaan sholat berjamaah di awal waktu. Jangan-jangan pertolongan Allah can datang, kurang masih hare-hare karena sholat awal waktu. Atau jangan-jangan pertolongan Allah tidak datang, kita sholat tapi masih sahun, masih kaneh malaweung. La yadhkurunallaha illa qalila, masih seueur emutan di luar. Allahu Akbar jadi berai segala katingali. Ibu-ibu memang sholat leungit duit, Kang Haji keur sholat mah kapanggih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, tadi teh duit turun TV. Alhamdulillahirabbil alamin. Di bawah itu ku salaki itu. Allahu Akbar, ku budak itu di bawah jajan. Der eta keur salat neangan duit jeung aneh keur salat mah kapanggih pas tahiyat akhir. Assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Oh, ini apa diinjung ku mang sholihin. Kita sholat ingat kamar sholihin. Seueur gogodana seueur teh. Matak cek bahasa Imam Ghazali lamun sholat futurul qalbi, hatena kudu hadir. Jangan takbir dulu sebelum sadar kurang tersolat. Nah, mang cepet yuk cek dua perkara ieu. Hiji cek sabar urang, dua cek sholat urang. Rasul sebelum Isra Mi'raj diuji masalahnya besar, diisrokan, diperjalankan dari masjid ke masjid, dimi'rajkan dapat perintah sholat. Umat Nabi Muhammad punya masalah apapun jangan balik ke makhluk, yuk baliknya ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cek sabar kita, cek sholat kita. Masuk ke tema ini, apalagi sekarang Pak, tantangan bagi anak-anak kita lebih besar atau lebih kecil? Lebih besar. Maka harus ada yang membentengi dari kekejian dan kemunkaran. Apa bentengnya? Sholat. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat bisa menjadi benteng bagi anak-anak kita dari kekejian dan kemunkaran. Banyak kekejian dan kemunkaran yang ditebarkan oleh Yahudi. Pami telepat ayat 7F. Food and drink, fashion, fun, film, free thinkers, free sex, fight. Iya 7F tantangan ke anak-anak orang ngarusak akhlak anak-anak orang. Food and drink, fashion, fight, away, wash, namoy, jad, ways, fight. Nah, eta 7F Ustaz, bahaya pisan kita teh Ustaz. 7F serangan Yahudi nyorek ngancurkeun akhlak generasi muda budak sekolah. Mumun, food and drink, fashion, fun, film, free thinkers, free sex, fight. Food and drink, fashion, porn, use, and fight, amis, asin lada. Mohon maaf adik-adik, Mang Cepot Pak Kades, ieu Mang Cepot teh baheula sakolana teu tamat. Jadi bahasa Inggrisnya belepotan. Siapa Pak Ustaz, tapi mah rajin sakola oge baheula mah. Sakola rajin. Nanti mah tuh bakat ibu rajin Sabtu Minggu asup sakola di mah Pak Ustaz. Sabtu Minggu sakola. Mumun. Hari libur Senin lebih ka Jumaah libur nanti di mah Pak Ustaz. Oh, atuh bolos wae. Mumun gitu. Kela. Kumaha Pak Ustaz? Bahasa Inggris siga bieu bisa teh bahasa Inggris. Bahasa non oke, jangan ditanya abdi mah Pak Ustaz, pokoknya mah. Bahasa Arab Jangan ditanya abdi mah. bisa. Tuh bisa Pak Ustaz. Nanti bisa. Bahasa Arab bilang gua teu bisa. Di madrasah itu ada kelebihan dari sekolah lain, betul. PAI lamun di sekolah umum ngan hiji PAI hukum, tapi di madrasah aya akidah, aya akhlak, aya fikih, bahasa Arabnya aya palinter di dia mah bahasa Arab. Mohon abdi oge tiasa saalit-saalit Pak Ustaz. Bahasa Arab Mohon. kumaha? Namun santri masuk tasripan gua sore teh. Nasru nasron fahuwa nasirun wadaka mansurun
kuna surlatan surman surun min surun. Aduh, hebat. Atau bahasa Arab mah mimitina teh make a Alif lam. ciri isim eta teh. Contohna Bahasa Arabna sapi betina bahasa Arab sapi betina. al-baqarah. Oh benar. Sapi betina al-baqarah. Bahasa Arabna gajah Bahasa Arab gajah. al-fil. Al-fil. Ayo surat al-fil gajah. Bahasa Arabna buah-buahan Buah-buahan. al-fuqat. Bahasa Eta Arab mah ngaranna tuh kan. Ayo bahasa Arab. yang sudah dibawasan. Naon? Bahasa Arabna lapangan anu gede Lapangan gede. alun-alun. Disangkana tiap kali pulang bahasa Arab. Bahasa Inggris jika tadi bisa tuh bahasa Inggris. Ya, bahasa Inggris bahasa Boleh dites? boleh. Pemuda, pemudi. Ladies and gentlemen, Hebat. anu geulis ngalak-lak permen. Oke, terus. Selamat pagi, Good morning, selamat malam, good night, selamat tinggal, goodbye, selamat mandi. good jubar. Bisa good jubar. Oh, saya mudah. Oh, enak mah. Bahasa Inggris 1 minggu, Week, 2 minggu, week. Kita promosi. lain week, Lain lagi. 2 week, Oh, 2 week, 1 minggu, week, 2 minggu, 2 week. 10 minggu. Week. Nah, masa Nah, hafal di mana lagu eta? teka aja kalau ada jualnya. Kang, food and drink, coba. Food and drink, Fashion, fashion, fun, fun, film, film, free thinkers, free thinkers, free sex, free sex, fight. fight. Iya 7F rek ngarusak akhlak generasi urang. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalqihim dzurriyyatan di'afa. Orang tua, guru, kita harus takut kalau generasi setelah kita lemah. Komo akhlakna nu lemah. Nauzubillahi min. Food and drink, makanan, minuman seueur diracunan. Sanes bohong, berita tos tersebar. Tapi mudah-mudahan ieu sanes nyebarkeun aib supaya jadi kewaspadaan. Tahun lalu kalau tidak salah di Kabupaten Bandung ada 40 atau kurang lebih 50 orang maut massal. Batur mah khitanan massal, ieu maut massal. Sanes ku corona, ternyata ku oplosan. 40 jalmi maut massal. Mudah-mudahan cing disalametkeun. Food and drink, makanan dan minuman diracunan, minuman keras. Apal mancapot minuman keras? Es batu, bahasa teh minuman keras deh. Lain es batu, minuman keras teh minuman yang memabukkan. Bukan. AO, vodka, Manson, KTI, bir, arak, whisky, brandy, champagne, blun, topi miring, topi dendek, arak betot, Topi nyungsep aya. seueur jenisna. Jauhan, fajtanibuhu, itu perbuatan setan, bisa merusak masa depan. Bahkan cek Roma Irama apa? Minuman keras, Mijon. Udah bahasa dia. mijon mate ka asup. Oh, dek asup teman. Itu mah minuman penyegar. Penyegar teman. Kumaha ngaranna? Minuman keras, Cabi kumaha? miras. Oh, miras gitu. Tah, oh bahasa. Coba usahana kumaha eta teh? Dilepat di Minuman keras, walerna. miras. Oh, oke bahasa. Nu awalna bahasa teh kumaha? Nu awal pisan. Dilihilap deui abdi teh. Minuman keras, Sabina kumaha? miras. Wah, sakitu mah bisa bahasa. Nu awal kumaha bahasa? Siap bisa bahasa. Belajar bahasa. Kalau nyeng wae. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Sekarang meh kompak jawab. Ya. Bisa? Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku.
Sekarang takut cerita takut cerita Kota Sodita. minuman keras Minum. Kurang buset. Sok antar latihan teh kieu. Oh, miras buset. Miras. Ulah minum tadi. oh minuman keras Miras. Mantap. apapun namamu tak akan ku mabuk lagi dan tak akan ku minum lagi walau setetes Setetes. dan narkotika Neng. Ini mah itu di buset. Jawabannya salah. Tadi minuman keras, miras. Miras. Betul. dan narkotika Neng. Lain neng. Naon? dan narkotika tika lain neng Ini Tika teh Adi Abdi nyebutkan Adi Abdi teh Neng barusan. Iya Abdi mah. Jadi gegeran. Aduh, ini mah dari tika adi akang. Oh lain beda dari Narkotika. narkotika. Atuh gitu mah pernah aya budak sarua siga akang. Kumaha barusan? Aya budak boga bapak Untuk bapak. ngaranna Amin. Ya. Budak tidur berjamaah di masjid. Oh. Cek imam walaqodlin, budak ngajawab bapak. Rek nyebut Amin sieun ka bapana. Sopan. Kumaha? Dan narkotika. Tika. Nah, gitu. dan narkotika Tika. apapun jenismu lagi dan tak akan kembali lagi walau securi gara-gara kamu orang bisa menjadi gila gara-gara kamu orang bisa putus sekolah gara-gara kamu orang bisa menjadi edan gara-gara kamu orang kehilangan masa depan sekarang takut mau tak mau takut mau sekarang takut cerita takut cerita Kota Sodita. Mudah-mudahan anak-anak orang cing diselamatkan tinu karario. Bentuk bi'ah salihah, lingkungan baik, yakin selamat tinu karario. Jadi ieu saha ieu? Cahaya itu lah. Oh sadula buru. Jadi itu salam. Salim dulu dong. Muah. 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 Alhamdulillah. Muah. Muah. Ya. Sama Pak Ustad. Makanya malah teh ngiring ka dieu kepada herang. Nyiring adi abdi teh Pak Ustad. Sugan teh mau Aja. katanya teh Ustaz aku mah capek mau turun aja di Bandung, da wong itu di Cikampek. Mau turun di Bandung. Kadieu jeung saha kadieu? Adi nyalira abdi teh Pak Ustad. Kana naon? Naik bus kadi teh abdi. Ka jalan raya naik bus. Mohon. Kadieu na dijemput. Kadina mah naik ojek abdi teh Pak Ustad. Oh naik ojek duit ka dieu. Mohon ngan di bus aya kejadian Pak Ustad. Kejadian naon? Abdi teh dek kacopetan di bus teh. Kan pinu Pak Ustad. Heeh. Bus teh pinu abdi teh nangtung gitu. Di tukang teh aya awewe Pak Ustad. Si goreng eta teh copet. Daleungeunna teh ngalobodor modok kana saku celana abdi. Da abdi mah ka mana-mana oge tara di calana jero Pak Ustad abdi mah. Leungeunna asup. Leungeunna asup jeung saku calana teh kolong abdi mah Pak Ustad. Asup beureun ngalobodor kitu. Begap we kana si boy teh Pak Ustad jadinya teh. Beureun dek nyokot HP. Disangkana HP. Bisa karena HP maknya ya HP beye begitu Pak Ustad. Wah eta mah abdi teh teu diantap Pak Ustad. Ditenggel ku akang teh. Karunya awewe teu diteunggeul ku abdi mah. Di naon? Didengkek we lalaunan. Cak jieu ku abdi teh sok. Didengkek leungeunna. Mau didengkek ku abdi teh. Di Ciduhan. Oh, henteu Pak Ustad. Di harewosan pamana mah awewe sok milih dicorokeun copet, milih tuluykeun sok. Sok kesempatan sih eta. Tapi tas selamat. Sama. Bade ngiring ngaos nya dia. Pate Pak Ustad. Ustad bade neraskeun. Ngomong Pak Ustad. Teraskeun. Lanjut. Moal tunduh. Moal capek. Uyos Ustad nu capek. Oh uyos. Karunya teh ka Ustad. Oh nuhun teh. Satajan lajengkeun biasa ngaleut delanya kadinya. Kelang ngaleut teh. Mau Pak Ustad, benar Pak Ustad. Halus kayak panas lah. Anak Pak Ustad ngaleut heula. Sebelah Lu
Pak Ustadz haus gitu. Aduh, tiis gitu Allah. Mang Dewala Pak Dek. Nah, dola, deuk tuh. Ai mun enakeun kitu ningali Pak Ustadz. Pak Dek mah Nah, dola teh meni culametan met culametan met culametan met. Sigana teh lamun lepet tadi embung sia mah. Sigana teh kalawada makanan di meja. Mengelak kusia teroret kalau ada makanan di meja mengelak panen. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. tos taraman ya. Bedok api kemana Pak Ustaz? Oh, bedok api sudah. Lain loba bedog ieu dibalik. Astagfirullah paling ada bu. Nah, teraskeun hiji kaden nitip pergaulan food and drink ieu berat pisan Pak. Tiap waktu orang nguping aya bandar narkoba ditewak, aya kurir narkoba ditewak, tapi teliren-liren Pak, ternyata ada jaringan yang kuat untuk merusak generasi ini. Salametkeun anak-anak urang insya Allah. Dua kaden nitip, nu kadua mah neng siswi-siswi kadenya insya Allah di madrasah mah sadayana tertutup auratna. Fashion, naon fashion? Anggean kedah nutup aurat. Ku jalan sholat, kekejian kemungkaran bisa dijauhkan. Dina sholat diajarkan nutup aurat, betul? Boleh terbuka wajah dan telapak tangan. Dua ini boleh terbuka, yang lainnya tutup jilbab. Kade baju, ayeuna mah kusabab pergaulan dari ngalih HP lain ukur baju bahasa geus garaul budak umur 4 tahun tadinya makasih ngomong teh geus garaul. Hey guys, jangan lupa like and subscribe. Asyik. HP lain ukur bahasa karena ningali tontonan teh nu jadi tuntunan buku di bereumah, irung di antingan, huntu di pagerak, beungeut di bodasan, ari beuheung hideung. Nah, baju nu luhur di handapan, nu handap di luhuran, ari tengah di bolongan, calana keur musim nu cut-cut ayeuna teh. Cut bray meureun bosan dan cut bray mah baheula pan ayeuna mah calana teh aya cut bray, kadieuna aya bray cut, aya bray aya cut disebut calana cut bray, peda bujur cut, handap tak ayeuna mah calana teh loba nu cut bujur cut, handap cut, anu ngasupkeun teh kudu make plastik merecet nih kakali ngari imbit na teh Pak. Eta budak ngonoman umur 17 tahun isuk-isuk geus salaur teh lari pagi, bagus lari pagi sehat. Tapi kade eta aurat sudah terbuka. Calana cut ari baju hareureun. Lumpat hareupeun masjid, di masjid aya aki-aki beres salat subuh urang beuntak. Aja geureuh. Neng mana teh nanaonan isuk-isuk lompatan bari baju hareureun kitu sia teh. Jeung si Neng, si aki mah kampungan. Neng teh lagi lari pagi itu biar jantung Neng sehat. Si Aki jantung sia sehat, jantung aing udah tegang gitu. Sing horeng kesepen kene. normal kene. Terjadi pelecehan seksual, pemerkosaan, kenapa? Awalnya auratnya terbuka. Di madrasah diajarkan aurat anak-anak kita tertutup. Hoyong ka surga hoyong, ka neraka alim. Tapi kenapa hari ini banyak orang yang ingin ke surga, pipi surgaeun di jauhan. Alim ka neraka, tapi pi nerakaeun di deukeutan. Manusia menginginkan surga, tapi dia menuju neraka. Manusia menginginkan surga hoyong, tapi dia menuju neraka. Di surga di jauhan, tapi ke neraka di jauh, di deketan. Dia tahu setan musuh nyata, tapi dia jadikan kawan hidup. Kade nitip, jangan pernah menjadikan setan teman hidup kita, jauhi setiap bisikannya. Insya Allah. Passion kan tutup aurat kita. Insya Allah. Ibu nak gariris ngangge jilbab, anak nak geris ngangge jilbab. Didikan saha? Bapak nak ringan tanggung jawab kurang di akhirat Pak. Namun ayah anak terbuka aurat keneh, bapak bakal disuruhkan tanggung jawab dunia akhirat.
aya nu hayang katingali